bahwa dari kana Quran aya opat, lapat makna matan maknawi, lapat-lapatna makna artina, matan esina maknawi, amal keneunana. Cing aya urang nyingareupan Quran karek nepi ka mana? Karek nepi kana lapat. Bismillahirrahmanirrahim. Lapat. Bismillahirrahmanirrahim. Kalian nyebat asma Allah Ar-Rahman nu Maha Welas, Ar-Rahim nu Maha Asih. Makna naon atuh esina? Asatidah, kori-koriah, mubalik-mubalikoh, hormatin simkuring, guruanen, bikin simkuring. Ais pangampi, pepuhu lemur, tikawit kades, kadus, RW, RT, BPD, lebe, tur, LPMD. Ibu miwa bapak sadaya, nulenggah linggih, dinaya pantempatan, kalayak hempak, merbayaksa, reket dinding, papak sarua, mual dengan beda-beda. Dina saat anu mulia ayana, urang sadaya, gaduh maksud dituju, buka maksan disejak, muga-muga. Allah Rabbul Alamin nyutak jeung nyatet sing jadi amal kasolehan sampeureun jaga di yaumil akhir. Kurang nyumput muni dina caang, negrak teu katingali. Kurang ojah dina kahirupan, teu kudu nyeduh ka langit da balik deui balik deui. Komo ngajul bentang ku asihung da sidik moal nepi, korehkeun nu deukeut bae. Hari tukang dagang neangan untung, lemun tukang tani neangan hasil, tak hari ibu pangausan neangan naon. Tapi si pincu cek ibu pangausan teh neangan ilmu. Geratanya kapun lancet Pak Ustadz dia anu ngasuh ibu-ibu, al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Nah geus kawancoran urang ku ilmu urang jawabanana acak. KBHG arapal ilmu tahajud tapi naha unggal penting HSY. KBHG nyaraho ilmu jeung dulur kudu akur jeung tetangga ulah pasea tapi naha sakabeh mah boro-boro rakyat leutik ustad ge sok burger wae. Kadang-kadang mah urang teh apal ilmuna kasalagi kudu hade tapi sakabeh mah kadang-kadang duit leutik mah sok hayang ngarewes wae. Jadi lamun gitu boro-boro ilmu urang moncoran batur moncoran awak sorangan ge cantang tu bisa. Matak dina kahirupan mata awanu alal biri wa taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Sili ajak dina jalan katakwaan, ulah sili ajak dina jalan perdosaan. Jadi ngaranna ge sili ajak lain sili eje. Sili ajak. Matak lalakon kahirupan satiap manusia mah sarua. Lamun bener ibu neangan ilmu, ilmu mah teu kudu jauh dijugjug, kudu teu kudu neang nu anggang korehkeun nu deukeut bae. Di mana eta ilmu? Sumberna kahiji, jalma teh aya nu karek wawuh kana ilmu. Dua, aya jelema nu geus bisa nyicikeun ilmu. Katilu, aya jalma nu bisa ngamalkeun ilmu. Cing kira-kira urang karek nepi ka mana dina ilmu? Hampura urang jawab geus sararea, karek wawuh kana ilmu. Jelema nu karek wawuh kana ilmu na nganggap cai kolomeran ge ibarat lautan sehingga ibadah anu saeutik ngarasa pang gede na ngarasa pang alus na ngarasa pang bener na batur teu dianggap salah karek wawuh. Beda jeung jelema nu geus bisa nyicikeun, lamun jelema geus bisa nyicikeun ilmu kana dirina bakal nganggap batur leuwih alus batan urang, batur leuwih hebat batan urang, batur leuwih keren batan urang sehingga ilmuna bakal mampu ngahargaan jeung ngajian batur lain dirina musafir penghargaan batur. Kadua, nu katilu jelema nu geus bisa ngamalkeun ilmu. Maka jelema nu geus bisa ngamalkeun ilmu leuwih luhur ilmuna bakal ngarasa bodoh dirina leuwih hade. Jadi jelema tuh tetep ngarasa bodoh ngarah tuluy diajarna daripada jelema tuluy ngarasa pinter jadi bedok diajarna. Jadi urang mah kudu ngarasa bodoh. Heeh, weh. Namun kejeng kudu ngarasa bodoh ngarah tuluy diajar.
tah ngaran-ngaran diajar boro-boro ti jelema bener, dalah-dalah tinu salah ge urang diajar supaya urang teu digebrus kana kasalahan usarupa. Mata entong ewa kana salah entong resep kana bener. Teu saeut ti jelema bener dipake resep jadi sombong ku benerna akhirna celaka ku bebenerana. Teu saeut ti jelema salah lantaran disebut salah wae akhirna mung ancur kana bener geus kagok disebut salah ku batur padahal jelema teu cicing dina hiji darajat anu sarua. Ibu lalajok kuring make baju-baju biasa, celana-celana biasa. Kedayona tungguan setahun deui eudeg digamis, eudeg diudeng, eudeg disorban. Ngan ibu bakal ngomong, "Eleuh, Ustaz Nana tobat." Jelema teh cicing dina hiji darajat. Ibu keurnya ah kasalaki, kumaha ngomong si Bebek. 2 tahun ka hareup tekul pasnya pangih diuleman keur pakaleng-kaleng jeung maru. Rido keneh ibu nyebut Bebek, henteu. Kumaha jeung ibu si Babong? Dina Bebek jadi Babong. Artina jelema teh cicing dina hiji darajat. Mata kurang tong sok ngabisani kana kasalahan batur sabab nu ngaran kahirupan jelema dua unsur anu beda ayana awakna masing-masing. Bener salah, daek kedul, alus goreng. Ieu teh pada-pada boga. Ustad, sok bener keur ngareueuh. Ustad, sok salah, pangminengna. Kalbah mana minang kuring salah nak dia teh ceramah di Cianjur heula tuluy ka pangalengan belenyeng ka dieu nerangkeun tahajud teh popolotot ibu ka batu mah tahajud tahajud yeuh teh ong kacimaung nu ngomong tahajud alhamdulillah hees we komo lo menerangkeun sedekah debati era innamal sedekah talil fuqara sedekah sedekah yen sedekah teh hiji mah geus rezeki nu geus aya dua ngeuleum rezeki nu can aya tong keung sangsara lantaran sedekah ka batur mah pan peuting ieu kuring lain sedekah nu bugung mah ngadudut ladang sedekah. Mana bukti sakadeung deui ceramah geusan bakal aya muda ge dus ongkoh amplop ongkoh bari bahasana teh geuning punteunna cenah Pak Ustad ieu mah sedekahna bari culang cileung tapi teu napana teh cinta naon eta sedekahna eudeuk ditambah ku Ustad deuh da butuh atuh. Jadi lamun kitu paingan dalil urang teu neraka batur ceramah urang teu neraka batur sabab urang jago pidato ngan goreng conto. Sampai Pak RW, Pak Kades, jumsi, jumsi, manena sare, kumaha ceuk rakyat, terus nurada gelo. Tah, kuring teh seperti itu prinsipnya. Matak lalakon kehidupan manusia, kudu bisa ngamaklum karena kagoreng patutan batur, karena kesalahan batur, dasa kabeh urang ge osok salah jiga. Kunaon atuh Allah nyiptakeun bener salah daek kedul alus goreng supaya manusia sadar yang urang teh geuning hirup teu sampurna anger butuh ku batur. Moal mungkin disebut pinter mun eueuh nu bodoh, moal mungkin disebut beunghar mun eueuh si miskin, moal mungkin disebut pejabat lamun eueuh rakyat. Matak nu ngaran hakikat hirup jelema geus pinter geura oncoran jelema bodoh. Kanyataan geus pinter ngadon ngaledek nu bodoh, deung ngaledek mah teu kudu pinter jadi jelema belegu ge bisa. Bener. Nu miskin jeung nu beunghar, apan tugas jelema beunghar teh jeung Allah teh tulung nu butuh, talang nu susah, jahit anu teu teuleum, bere oncor anu poe, budangkeun jelema labu, maka tugas jelema beunghar nulungan jelema butuh. Tadi dieu bakal bijil doa ti saha ti jelema anu dipika tulung kurang, parekeun milikna, deukeutkeun rezekina, anggangkeun balayana, panjangkeun usiana, maka nu beunghar lamun osok sedekah, osok zakat, sok infak, ngalir doa ti jelema anu kumanehna ditulunganna, beda jeung nu pedih. Pamanawian gaduh 200 juta cukurang teu aya si eta bari ngaleos teh sing beatuh. Matak hakikat hirup mah anger urang teh butuh ku batur bandungan hirup si miskin jasana gede. Lamun aya nu maot panggelana nyokot pacul nyin kuburan. Lamun aya nu maot neangan pasaran. Lamun aya nu maot si miskin mah sambuk ngabewehan. Lamun aya nu maot ngurebkeun si miskin siap tahlil 100 poe si miskin tara eureun. Matak lamun di dia ya dileles, leles eta leles. Dileles. Aye jelema beunghar sombong mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik. Maot si eta bikeun paculna jeung ngada mau kuburan nyalira kitu. Tu aya kitu pasaran gara kubu sorangan, tak aya poe gara kutel ku sorangan, teu bisa salat salatan sorangan. Keukeuh manusa butuh ku batur ka asup disebut pejabat teh karena aya rakyat. Mata geus jara ditah turun atuh ka rakyat lain ngejedog poe na kursi. Lain kalahkah datang-datang 5 tahun sekali jika nuh balik gak pakai gede-gede bapak-bapak ibu-ibu coblos andi insya Allah pret anjir nah mau mungkin jadi pejabat lamun eueuh rakyat jadi pejabat eueuh rakyat narek mimpin cucumu mata anu geus jaradi teh hargaan atuh rakyat nah
tempo keleng beteng naraya, tempo butut iman naraya, tempo poe ayuna budak sakola ge hese biaya. Cing atuh turun di leluhur teh longok, longok, longok. Lain 5 tahun sakali darah datang deket jeng rakyat terjadi keblus ka alam gaib. Si eta pejabat atawa jurig jarian? Apaan urang teh judulna ge Prabu Siliwangi, ai Prabu Raja ari Sili-sili, ai Wangi Sengit. Jadi raja datang ka rakyat deuk nyengitan rakyat. Nu kumaha raja datang ka rakyat nyengitan rakyat? Wau ka susah rakyat, bi apal ka biu rakyat, jeung nyaho ka susah rakyat sahingga datangna para pejabat bisa nyusut cai panon rakyat. Lain eta anu diarep-arep ku rakyat. Rakyat teu butuh janji, nu penting aya bukti. Rakyat teu butuh hos nyolocos, nu penting mah aya buktos. Tah eta pejabat. Kasuk ustad, ustad oge entong seueuh teuing pada disebut ustad. Naha disebut ustad teh lantaran aya jamaah, leungit jamaah, na urang ngomong jeung temo. Anger hirup jelema mah butuh ku batur, mata entong goreng jeung batu. Kamari pepolitikan resep Anies Baswedan entong asapang Aniesna, resep Prabowo entong asapang Prabowona, resep Ganjar Pranowo entong asapang Ganjarna. Naha da maranehanna nama jadi urang mah cantang tu jadi naon-naon. Matak sok sing akur deui jeung dulur tong pasea jeung tatangga, keukeuh ayeuna Prabowo geus jadi, aya we nu mau telepon sok Pak Prabowo, di sini ada yang meninggal hayang dipangtahlilkeun. Jawabanana serie serie. Kalung kene ngabejaan ustad nu deket, Pak Ustad ayo nu maot. Oke gas, oke gas, Pak Ustad nu deket. Matak hargaan mah lain ustad nu jauh, hargaan mata ustad nu deket. Jadi nu disebut al-mukarom teh lain nana gerhana. Al-mukarom asli mata ustad setempat. Hayu urang masuk ngaledek ka ustad setempat, sing teu busaha ustadna, ustad kukut we kuat dianggap anak me ustad. Sepil anjir. Hakikat mah al-mukarramah tah ustad setempat lain kuring. Kuring mah datang ka dieu hiji di ulem, kadua di ongkosan. Cobaan ku ibu ulem tong di ongkosan, datang mah. Nasu udon teuing. Eta hate kuat rusak kitu. Ujung moal cek saha, ujung moalnya odok lah. Nah memangna urang teh beungeut duit. Maka hadirin kaum muslimin, sumber kaelmuan, di mana atuh sumberna ilmu? Gampang. Iwal teh jelema nu kosong hatena, maka Allah bakal nyicingkeun elmuna. Lamun jelema ngarasa boga, moal bisa narima ilmu. Moal ngarasa boga ilmu, ngarasa bisa, ngarasa pinter, ngarasa alus, maka moal bisa narima karena pengetahuan batin. Padahal hirup kudu kosong. Kuring kosong, ibu kosong, pan sambuk dicician. Lamun jelema anu ngarasa boga, kadenge ceramah kieu hate ngelik bakal eah-eah. Ya, ceramah kitu aing ge bisa atuh. Nama ge yeung nungguan urang lain ku bebatok maneh. Tadi kudu ngarasa kosong, da urang pinter dipinterkeun, bisa dibisakeun, alus dialuskeun, hadege dihadekeun, urang nama saha. Matak jelema nu boga pamikiran kitu moal kabita ku pamujilan. Pa ustadna nama alus, lain kuring nu alus, ibu teu apal gorengna. Pa ustadna nama jujur, lain kuring nu jujur, ngan ibu teu apal bohongna. Ibarat ibu boga salaki karek 2 minggu, kumaha bibir eta mah dongengna. Alhamdulillah cerah ge abdi mah jujur beak ti karep. Karek 2 minggu antosan 2 tahun jujur leungit ke debul datang. Matak hirup jelema di dinya atuh tempatna. Di mana eta ilmu teh atuh? Tah, nu ngaran ilmu pikir ku ibu, lola jawa tina hayam jadi ilmu. Hayam mobil ge hayam, parabna ge remeh. Paraban kurang hayam jadi remeh, paraban remeh ku hayam jadi nol. Ibu bapak teu boga rokok, copot log hayam jual ka warung 2000 lumayan sabatang. Budak kurang dahar nu hade-hade, leut alus-alus anjing-anjing ngenuk dagangkeun di warung bet. Moal payu-payu aja. Bulu hayam ditetekan diwarnaan ku warna bodas, Taufik Hidayat ti pangalengan ngagebugan bulu hayam jadi juara internasional. Atau dagingna sumber gigi, atau tulangna seblak tulang. Atau eta aya tikotok nak loba jadi jelema, loba jelema jadi haji lantaran ngajualan tikotok. Eta tina hayam jelema jadi hirup. Nah ari model urang. Padahal manusia teh kali-kali mah guguru, guguru tina doma.
panungan ke ibu doma. Doma mah lomba lapar kencarkeun paling dicokot daun sampeu. Pan jelema mah dilek-lek pagerna, dirabut sampeuna, dihakan betina. Na ari urang asa leuwih di eta. Bener ya. Sok ku guru. Kadang-kadang jelema nu kosong hate boro-boro ti kiai, boro-boro ti ustad, boro-boro ti santri, boro-boro ti ajengan, anjing sekalipun bakal jadi oncor ilmu pikeun jelema nu kosong hate sakadang anjing. Tak kuring gelemu rakyat mera anjing tak tu pun tu nasi pun buruk ke anjing tak cek tak tangan terdaki lo ustad cek tu nyebut tu gelo banyak cek guru na anjing tak kali kali mah orang guru ke anjing kalau bah mana orang kudu guru ke anjing na san najis najis na baham anjing masih kena bisa dikumbah ke tujuh kali kalau mereka tanah tapi najis na baham manusia mun gak hanya dikenal hati batur dengan pantal apa pada deket hati hujan seumur umur cai mana lu bisa nyesel karena kanyerian batur. Bener lur. Maka salamatul insan min khibdilisan. Salamat najelema gumantung bisa jeung teuna ngajaga letahna. Paingan urang dicapok batur, paingan urang dipikageuleuh batur, da urang mah bingit dipikageuleuhan batur. Budak batur nu baongna, urang nu ngomongna celeketek isukna budak manehna leuwih baong batan batur. Kumaha cik itu? Karaos. Lo jelema jangkung di mana taraji? Deh. Rumah jelema montok betokok beri ponok itu awak tak dua drum. Ya teh begira teh halus teh kabatur teh batur teh nyokot pakar jebrot karena tarang urang jadi batur nengel urang lain kahayang nak tapi bungan bibir urang di esian bucaciana. Kadua hati yang nunggu kosong. Jelema nunggu kosong hati nak leh. Bapak teh dijadikan ku Allah tina opat unsur tanah cai angin sana dunia ge kidul kalir kunun leh tata. Islam oge syariat hakikat torekat ma'rifat Quran oge opat lapat makna matang maknawi geraso ilmuah awak bapak tina opat tanah cai angin seuneu tanah temuga penyakit dendam dihidap dileyak digeuleuhan dikeumahan halodo genepulan horol hujan sapoe jukut hejo deui tutut hirup deui lauk nyampak deui tukang tani seuri deui tanah temuga penyakit dendam cenah manusia teh tina tanah. Lamun ayah manusia anu siksik melik sulit hati goreng pucus belang bayah dendaman kabatur berarti si eta sifat nak tanah sengketa nubi omongan wae komo anu hasil banget kemarin tanah kuburan. Nah apan tabas sumuka bil wajhi ka sodako seri anjen kadulur anjen adalah sodako nada temayar pira seri kunawan atau tebisa seri lantaran boga sene ay sene te guguru na awak bapak ayah sene te panas lamun jelema kapanasan ku milik batur karerab diri na ku harta batur tahan pura batur nyen gedong si eta panas tiris batur meli mobil si eta ratuk angen batur meli sawah si eta ka rumah sakit batur meli motor nada paehat kunawan eta lantaran ngukut panas baranan dina hate jelema nu panas baranan moal bisa narima kana kamajuan batur nu aya teh geuleuh rujit cua jeung ewa ngarang rek dituna iya boju sia teh beunghar moal teh nyekik kitu nyaho urang geus sia teh beunghar moal teh nguyul ai bae teh nu beunghar teh bener boga budak potak nolol dina jendela tuh cek aing oge tuyulna kalah ka boge asa dinyakeun naik deui kana angin. Jelema guguru karena angin mau disuruh jaga nih gitu bakal ayah angin puting beliung ibu bakal selamat ngalih kata si mguring kaci mau tapi hiji jelema numual selamat nalika diberi angin letik saya gini na pengajian kerennya barang tuang atos ngalut atos soloyong angin letik pantes letik na pengajian narunutan. Jadi ngaran-ngaran jelema kaberian mual ku cucuk kuda tapi jelema bakal kaberian ku cucuk peda musuh nu paling nyata lain nu rujit lain nu cua lain nu ngewa musuh nu paling nyata mah tah awak sorangan nu geuleuhan nu rujit nu cua nu ngewa mah lain musuh lain eta mah pupuk ke urang supaya urang mikir dasarnya nama musuh nu paling nyata mah tah ieu awak sorangan matak cek awak sorang disebut kurung maka kurung kudu tepung ejeung kuring matak cek ilmu kolot nu kuring kuringan di jero kurung naon koro panungan ku ibu korong letik lucit min cinit kan pika geleheun dangdan seteker kebek nih abdi pake belas ono ongko nongkot tina irung dan tetangga sudi ngadeketan nah eta ku geleh naon eta korong dina ibadah dek tahajud ungal penting dek duha ungal poe dek maca Quran lekat deuk sagala-gala dipigawe hampura bijil rek korongna ibadah Allah nolak sapajodogan naon eta cucungi kriya bade teh lain batur-batur teuing urang nu datang ka dieu aduh geus garieun tini atuh
Tahajud tengah peting muka HP nyeun status ETW tahajud. Segedeng deui tarawih alhamdulillah tarawih kedua lancar 3 4 5 laset di masjid eueuh sia. Belenjang ka Al Jabar cing teu bade naon ka Al Jabar ngiring netepan si eta ka masjid deukeut Kitara Ungah jauh-jauh ka Al Jabar. Naon ieu ngaranna bebengok ria. Maka lamun ibadah campur jeung ujub, campur jeung riya, maka Allah nolak peribadahanana. Da ibadah mah mukhlisina lahudin, sing ikhlas ngajalankeunana. Bener ya. Ayeuna ibu ye di jilbab, sing ikhlas di jilbab teh entong hayang katangar, entong hayang kapuji entong. Asli. Da jilbab ieu mah jilbab murah. Anapna mela 1000 luhur 45. Kalau sudah dapat, apa nguri sama ceramah Idul Fitri, kuring-kuring ceramah, ibu-ibu bujur ngomong genti umahnya. Seperti umaneh malas, umaneh 45, cekentukan, wabdi 100 salawe, umah cek nuharuk, pan menangan nyuti urang. Jilbab iya matuh kuru dibangga genti, dapat turga bisa make, tapi jilbab secara hakikat, ayat tanu hese. Mana jilbab secara hakikat? Munian, munian panona, munian bibirna, munian celina. Gini terseletik jilbab badak popolotot kasalaki. Jilbab badak kana gosip dumdak dendek. Jilbab ngaguyub gede. Teu kaur batur nyeun kasalahan bibir urang ngomongkeun ka goreng patutan batur. Di mana eta jilbabna? Tembok bapak-bapak bari ngareret ka tukang ka ibu lebok lebok. Well. Maka Islam teh syariat, torekat, hakikat, makrifat. Syariatna mun ibu dihina, dicaci, dimaki, diledek, pan nyeri hate da ceuk syariat. Tapi baca ku ilmu hakikat, ceuk hakikat mah dihina, diledek, dicaci, dimaki untung. Palebah mana untungna? Allah deuk murulukeun dosa ibu lantaran penghinaan batur, Allah deuk meakeun dosa ibu lantaran dicaci batur, Allah deuk ngupus dosa ibu lantaran diledek batur. Matak secara hakikat mah nu ngahina, nu ngaledek, nu nyaci tong dimusuhan, angguran mah tepungan, nyai teraskeun nanti kamuruluk untung. Teu kudu dilawan. Da jelema nu ngahina ka bapa, nu ngaledek ka bapa, nu nyaci ka bapa, sebenarnya ibarat buah, buah anu buruk teu kudu dieuneuk-eueuk, buah buruk teu kudu diala, buah buruk teu kudu dipetik, buah buruk mangurap sorangan. Bapa dihina, diledek, dicaci, dimaki, tong dilawan, kege eureun. Tapi lamun urang ngalawan kana kaburukan batur saruhana. Matak cek ilmu kolot, hana caraka data sawala pajajayanga maga batanga. Hana aya cara kautusan data pasea sawala nyawalakeun perkara anu teu puguh pajajayanga dua nada pada kuat maga batanga nu akhirna dua nada ngababatang. Lol ilmu kolot nu meunang di Bangkol nu eleh ngarengkol tanu meunang manu ngelehan. Har di dieu aya pemuda dreg deg gelut jeung urang Bandung ngelehan urang dieu saha nu meunang urang dieu. Coba ah nada urang ngajawara jeung jago der gelut urang Bandung eleh bapa meunang nu meunang di Bangkok nu eleh ngarengkol dua nana gelewe. Matak hakikat mah sing bisa ngeleh leah hate. Tuh opat awak bapa bawa dari kana Quran aya opat lapat makna matan maknawi lapat lapatna makna artina matan esina maknawi amal keneunana cing aya urang nyeureupan Quran karek nepi ka mana karek nepi kana lapat. Bismillahirrahmanirrahim lapat bismillahi kalian nyebat asma Allah ar-rahman nu maha welas ar-rahim nu maha asih makna naon atuh eusina eusina nyahan asihan dedehan lol budak tetangga dagang comro nongkot leho meuli moal nama ke jeung moal berarti ibu mah lalajo leho batang comro. Nah awak ibu teh aya ka gorengan jeung aya ka alusan lamun kabeh jelema nempona kagana ka gorengan urang 20 tahun nyeun kaalusan bakal pupus ku ka gorengan sakali debongan nempona kana ka gorengan. Ya. Ibarat ibu jeung mantan lah jeung mantan salaki. Baheula geuning aduh 20 tahun jeung mantan salaki tuang jeung anjeuna, ibab jeung anjeuna, sagala rupa jeung anjeuna. Selingkuh we eta salaki teh sakali berarti. Nah, ada dipupus teh kahadianna eleh ku hiji perbuatan anu gorengna. Berarti ibu teh lalajo leho lain nempo comro. Padahal eueuh judul comro digalo jeung leho. Kudu kumaha atuh? Make bismillah.
kalau nyebat asma Allah Ar-Rahman nu maulas Ar-Rahim nu maasi jang ka dieu mak manyaah ka maneh da moal payu jang sapanjang nage aya sapanjang leho jeung comro ayam kana kumaha tuh tadi beuli kumaha da mah teh hayang comro ngan eta teh resep kana polo kuat hejo kitu singsingkeun jang wayah nage disingsingkeun diburuhan ku ibu tah 5000 jug dagang ayeuna mah ka RT2 RT3 payu comrona lantaran leungit lehona na awak ibu. Dina awak ibu na awak bapak teh ibarat sawah. Sawah di belakang pare tapi inget jogut sok milu hiru. Balong nu di belakang lauk tapi naha bancet aya. Harta sih. Apan ibu teh ku salaki teh mah sing sae, sing alus, sing soleh tapi naha salah datang. Maka lalaki nu bijaksana antep solehna rabut salahna. Ari urang mah sakapeung lain dihoak ku majikan teh. Pemajikan baut, baut wae bagong gitu. Atuh buku pemajikan teh isukna teh ngamu. Lamun pemajikan baut, bapa nu kudu ngakal, artinya mikir. Entong nanya pemajikan kunaon baut, tanya aya naon awak urang nepi ka pemajikan baut ka urang. Lawal bapa teh nepuk kana padaringan, oh beas kosong, leos kana rak, oh deungeuna eueuh, leos kana lomari, oh baju teu ganti-ganti, leos kana selop, oh rajet ku ucing, leos kana dompet, oh ngan 1000. Leos deui ka alat kecantikan, oh lipstik geus dikodekan ku bili. Jadi bakal bapa nu sadar lamun urang mikir kitu, paingan pamajikan baeut ka urang, da urang loba kakurangan, nu akhirna bapa teh nyamperkeun ka pamajikan, mah tong baeut aya ieu 2 juta bikin pakana pingpingna langsung eta nu baeut diberi duit ngagabuk lain tak tadi apa urang ge merek kieu mah teh well iya teh tah ieu teh logika. Tah ieu teh bismillah pak lain ngaheulakeun nafsu bismillah mah tapi ngaheulakeun rasa. Lamun jelema make rasa, rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang, capek batur capek urang, maka jelema nu boga rasa bakal daek silibelaan jeung batur, boro-boro ku tanaga, boro-boro ku pikiran, duit sekalipun siap dikorbankeun asal dulur kabelaan. Ngan teuing da itu ceramah teh jero teuing leuwih kataekan gusarannya. Ku abdi ge bihu mah teu ibu. Matak abdi teh lain nabi abdi. Nana gerhana teu ustad-ustad acan teu kiai-kiai acan matak abdi baju biasa celana biasa ngomong ge ngomong biasa da abdi jelema biasa lain jelema luar biasa ieu ngomong ge bahasa Sunda teh rara yang guru ke Indonesia ai ibu mah cicing di kampung mah ingat di budak di Indonesia lamun balik awas jangan main sisi balong nanti dikejebur atau apa teh leceuk teh teh. Awas jangan main si solokan palit keh. Rumuy akhirnya di kota. Weh, cucu kah keh dicari-cari gok di dia. Atau balik. Garut Sunda ya nemongkan bahasa keh bahasa Sunda. Bisa ustaz bahasa Arab? Bisa. Nah itu terceramah ke bahasa Arab. Ibu linglung kuring jangan. Bisa ustaz ke Inggris? Bisa lah. Dan sekolah in the name of Allah the merciful the compassionate. Ngartos di ibu. Baru-baru ibu orang gimana ngapal ke timah grip. Tapi nalika kuring nyarita Sunda pan lumayan. Tayana bapak ngadoa, kira-kira pemajikan teu ngarti bahasa Arab ku Sunda ge jadi. Ieu memaksakeun ku Arab, pemajikan teu ngarti, Allahumma inni as'aluka ajwajaini solihatan. Pan pemajikan teu ngarti, amin ya Allah, istajib doana ya Allah. Tuh, eta teu ngartieun. Kalau mengartikan malain amin ditonyok bapak tadi. Allahumma nun gusti pangeran abdi ini saya tuntun isim abdi as'aluka nyunkan kegambaran selira gusti ajwaja ini pemajikan nuka dua cek ibu amin pukuh we atau dititah nyanu. Nah lamun geus ngarti gitu engke salaki keur ngadoa bakal noel kela moal ka amin doa naon. Ya bismillah teh teu kaamalkeun. Boro-boro jeung 30 juz Quran, boro-boro jeung 114 surat, boro-boro jeung 6000, 600, 60, 6 ayat mata kolot baheula nyimpen agama dina budaya di bunian. Dipipining ku silibna, dibuka ku silokana, maka kolot baheula nyiptakeun 5 rupa, silib, sindir, siloka, sasmita, seni. Silib bahasa silib.
Kade jang tong ulin ka walungan bisi aya lumlum samak sanget tah walungan teh naon maksudna kolot baheula nyebut sanget kitu supaya budak teu ancur ka walungan lele aya karai aya hurang aya teu boga duit deungeuna loba di walungan kusabab ayeuna teu percayaeun kana sangetna eta walungan lele beak kurang beak akhirnya duit loba pake meli deungeuna mata akhirnya duit loba loba beulieun kolot baheula mah duit leutik jadi sawah duit leutik jadi imah. Nah, pandeungeunan aya di walungan. Coba ayeuna tempo walungan ku ibu. Karae eueuh, lele eueuh benter leungit. Bener. Leuweung cekolot baheula kade euy. Leuweung larangan eueuh nu nyak nu nyokot rokrak-rokrak acan. Lol halodo teu ganggaratan cai, lol hujan teu pernah banjir, leuweung hejolemok tutuwuhan curcor cai ti wahangan leubeut ku beubeungeun loba ku alaeun. Pira kadar kolot nyebutkeun awas leuweung larangan. Ayeuna Pak Mantri aya, polisi aya, tempo leuweung beak anjir. Well. Ya. Matak neura kene elmu kolot sebenarnya. Yeuh. Di luhur panto nyeun sawen dijieun tina harupa tejaskeun kana bawang beureum tutup ku jukut palias panjudul lagi harupa ulah getas harupateun ngomong tos ka makama abong bibir ti dibengku abong letah teu tulangan tong ahina batur ngaledek batur nagi babatur nyitakeun batur harupa tejaskeun kana bawang beureum siksik ku ibu bawang beureum kecerak-kecerak cai panon kunaon bu peuri ucap tekan lampah ulah pernah coba-coba merihan hate batur bisi ka peuri nepi ka awak sorangan supaya manusia sini rasakeun tong nyiwit mun diciwit tong ahina mun dihina tong ngaledek mun ngaledek tong mitah lamun mun dipitnah lamun ibu ka pitnah batur kaledek batur ka caci batur sabenerna bisi jadi ibu baheula pernah ngaledek batur pernah ngahina batur supaya ngarasakeun. Pantes eutik bapana ustad anakna ustad bapana adan anakna edan kunaon sababna teu saeutik dina ceramah ngaedan-edan anak batur nu akhirna Allah mulangkeun edana dibikeun ka anak ustadna mata pan jadi wirang sararea lur. Oh well korban TikTok mustami teh well wow silip silip sok digunakeun ku bahasa padalangan Bapak Asep Sunandar Sunaria di jelekok padahal dina bahasa silip mah keren ieu silip leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jenglek jadi satria kanjeng tah silip leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jenglek jadi satria lamun hirup hayang jadi satria tong sagala di aku da urang mah teu boga akuan buktina lamun bapa ngaku kana awak awak teh anu bapa geuning eta datang kolot teu bisa nolak orok eueuh hontuan seuri lucu nini biak huntu seuri keung bapak bola keur ngora ngadar sukro drok-drok matak resu nu ngadenge keur ngora geus kolot ngadar sukro huntu unger hiji-hiji kan ngadon main balde jero sakabeh mah huntu katelok sukro kaluar artina urang teh teu boga akuan geuni gedong sigrong mobil mewah sawah lega da teu bisa diaku gedong sigrong geuning balik nyerang gedong mobil mewah geuning dianterkeun ku pasaran baju warna-warni alus geuningan boeh warna bodas bener pak. Iya mata hirupa teh kudu sombong da urang teh teu boga kasombongan naon-naon. Nu geulis ulah gumelis, nu kasep ulah gumasep. Komo nu geulis kadon gumelis na naon-na? Ibu ge pan bareto bentang na Garut. Mah nya aya pan bentang Garut teh di kitu teh kulitna geus rek tetet. 30 ka handap geulis mah 30 ka luhur mah geus eueuh nu ngaran geulis. Boga budak hiji gumelis, dua cumentil, tilu pakusut, opat awut-awutan, lima geus eueuh bisa bitaun. Kudegdeg awak ngabeukan asor nomor hiji bae aku sorangan. Nalakop salaki kana tabeng naha meota. Lenyang mah ibu-ibu nu geus gede awak teh geuning ka kantor desa, jadi budak naon senam. 2 tahun senam dan langsing-langsing tempo tukang senam beli hutan goyobot jomro misro kalah kebagi gede eta awak matak dunia mah gitu pak populasa aslina aja silin tekudu sombong dina hirup dua sinir ay sinir masih siniran sebenernya ngaroko marco roblek bapak dibeda jarum daun sambal pake saus daripada hente nyawios cek tukang sonda ya ucing dina rantang cing alungan kuring sabatang cek panitia teh soloyong kapal udara ngaroko hoyong ngagaleh nara jadi ya udah parawan tiputing nyaring tiburang marojeng ja sisi niranana sepatu butut reso talina neng ulah semerut ken bae cek ustad gantina eh.
Aduh, ampun. Sinir. Jadi siloka, siloka mah silo, lamun teu dibuka. Kalau teulah sabian sawen, sawen dijieunna teh dina kekembangan ai sawen. Ngaranna sasajen. Naon silokana sasajen? Sasajenna saajen. Jadi jelema mah nu alus teh sili ajen. Sanajan beda. Aya Ustaz Gipan sok sili ajen di kopiah, di udang, jiga kuring kieu. Lepek we da sarua-sarua kene. Maju selawat ge anu sarupa tapi sok sili ajenan di Tasik jadi es lilin. Di Garut jadi aya alokan, di Banten jadi hohoa kitu we. Lamun di Tasik baca selawat Allahumma sholli ala Muhammad. Deh, cinta es lilin itu di Bandung. Banyak ke Garut tempat daerah itu tuh deket Rancah Buaya. Salatul hoho, salamul hoho, Allah toh haha, Rasulil haha. Aduh, banyak ke Banten jadi hohoak. Salatul loh, salamul loh, Allah toh haha, Rasulil lah. Acik acik. Tasik gitu, Garut gitu, Banten gitu tetap nu dibaca mas salawat kene salawat nama kejeng kudu pasea. Bapak yang maut dikali-kali milu tahlil, nu tahlil di urang tilu carana nu tungkul nu ngagideg jeung muter. Kaya nu tungkul la ilaha illallah hudang-hudang deuk dahar. Aya geus nu tahlil bari ngagideg la ilaha illallah la ilaha illallah kala cinta mang stop heula. Naha teu tungkul tembo cenah kumaha nu tungkul madon sare. Jadi emang deuk dagideg ngarah teu sare. Anu paling baur nu muih sajam setengah Pak illallah illallah. Insyaallah teteh bubar teteh dahar-dahar acan golok-golok ke buger. Malahan maga galeongan lempang lagi pada maka atuh musararnya. Cita kunaon sih itu atuing. Orang ranyai. Nah ada isu nanti karun khutbah Jumaah. Bapak-bapak, ibu-ibu, bener. Nu ahli wiridan jika abdi mah tepung jeung Allah, mah kebok eta kuring. Cinta gagah apa sih mana nyebutkan tepung jeung Allah? Nabi Musa wae teu sanggupeut. Cek Nabi Musa Gusti abdi hoyong ninggal gambaran salira Gusti. Cek Allah geura tempo panon poe. Cek Nabi Musa serap ya Allah. Nempo ciptaan kami nyebut serap komo nempo nunyeuna. Yo pada ahli wiridan la ilaha illallah nyebutkeun tepung jeung Allah. Cek tepung maha bentukna ranyai dianggap kica-kica bisa tuh. Deuk nu tungkul, deuk nu gideuk, deuk nu meter tetep nu dibaca mah la ilaha illallah. Eusikeun atuh la ilaha illallah lain papasiaan wae. Eusikeun la ilaha illallah kana dirina. Teu aya di pangeran angin Allah, teu aya nu ngajadikeun angin Allah, teu aya nu ngabisakeun angin Allah, teu aya nu ngamampuhkeun angin Allah, teu aya nu ngadaekeun angin Allah. Daek ibu lain ibu tapi aya Allah nu ngadaekeun. Bisa kuring lain kuring tapi aya Allah nu ngabisakeun. Padahal jelema mah kudu narima kana takdir. Lamun hirup geus narima kana takdir, moal mikiran takdir batur, takdir urang ge wallahu a'lam. Ye asli teh. Tuh tempo para dewan kunaon ayeuna salah tres pedah teu jadi, duit geus beak, harta geus beak, jadi henteu. Akhirna teh di rumah sakit Cisarua geuning, make kolor-kolor partai, kaluhur baliko, habene kikituan coblos, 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 coblos. Ayo abdi deui sok hayang nurutan darmi luan abdi ge coblos coblos ditewak abdi nu gelo can duaan gitu kunaon sia teh jadi gelo lantaran hayang mata hirup mah tong mawa ka hayang tong nolak mu kuring viral hayang mu baru teu capek jelema viral lipu beger ge hese. Ngebonceng aww kapan ih kurang Garut ustad nanan wa tiktoker ngebonceng aww narek ngebonceng doma ini terhitung kayak ke Pangandaran asin suka nih wana wabuhan diri tuh belenyeng urang majem satu peti nyamber weh seta rahasia bawa ke Pangandaran ada jelema urang ge ustad geda bukan nafsuan ayang weh nyakelan lemena tuh benang tadi na warung teu keur bari kudu deuh. Cekah benang cindu euy. Ngongkeng euh nu nyahweun. Na de teu mati hareup. Eh Pak Ustad nana kuat. Burung beungeut ngagebeg lesotkeun leungeun eta budak awewe. Pan jeung ditanya saha cenah Pak Ustad eta teh cek abdi teh pun alok. Na da catet teh Pak baeut aya meureun 2 poe. Isukna ngajak balik mantau. Mantap. Oh, ayo cinta ayo tonggalak tonggalak kurang uih eh mantau di jalan turun putus cinta naon alasan anak tadi aku maka viral teh lain hayang mau geuning eta viral abantu nolak mu
Jadi jelema mah tong mawa kahayang jeung entong embuh da takdir mah teu bisa dibikeun kana hayang jeung teu bisa ditolak ku bahasa. Ngaran takdir. Kuring hirup di logawa. Logawa Bu. Cimaung jauh ke mana-mana. Lamun hayang meuli sate 20 tusuk teh kudu boga duit 50.000. Nah, ongkos 25 kana ojek. Tak abdi meririn karena sate, tapi pan Allah memaha adil abdi eren karena sate mual penting abdi ceramah ada sate teh mawa dina dusa. Asli, urang Bandung pan beuyeung, urang dia kan dodol, tah urang Bandung yang dodol dah teu bisa, tapi abdi sadar diri abdi riren karena dodol dah eueuh, tapi abdi pan ayeuna ka Garut. Belajar ke Cililin, abdi tuh bisa nyin wajib. Pan Cililin oleh-oleh nak, wah wajib. Tekun biang sok nanya, ayo kamari sana mana tita si mau nawan, ranginang. Ayo di Majalaya, Borono, tak ayo di Garut. Dodo, cing karek di tempoh di nadu, selamun ayah bener ibu. Kalian lamun awoh nari, buka deh wadul. Usum kesik. Silip, sindir, siloka, silo lamun teu dibuka. Mata kolot baheula napalkeun agama teh lewat budaya. Ai budaya nada, ai nada tradisi, ai tradisi adat, ai adat kebiasaan. Mata di Indonesia mah bakal beda jeung urang Arab. Bakal beda, jadilah orang Islam tapi jangan pernah menjadi orang Arab, jadilah orang Hindu tapi jangan pernah jadi India, jadilah orang Kristen tapi jangan pernah jadi Yahudi. Maksudnya Islam nu urang tembongkeun budaya ge budaya urang. Urang Garut, imut lucu ngegelenyu, sumiah darah deh, alus budi hade basa, gitu, cenah budaya na Garut. Atuh Bandung, ada belanyap Bandung. Beda nanti segitu tuh ibu. Lamun Garut kebelah gitu, lamun nanya teh punte. Ditembalan teh mangga. Jadi cenah mah itu mangga di dieken. Abdi ge guru ka urang Garut, palebah naon? Parabah maraban hayam. Di Garut mah keren maraban hayam teh kur. Nah, datang ke Bandung maraban hayam jadi jigeng minantu. Minantu lila teu usaha hayam datang kur titit. Kur titit. Bener hayam barang lebok beuki usaha tara bari gigeureun minantu isukna teh hayam deleungit dicekek ku minantuna. Inilah nilai budaya Garut dengan Garutna, Bandung dengan Bandungna, Tasik dengan Tasikna, Banten dengan Bantenna. Mun silih ajian di ditu bakal letak aya kakuatanana. Dek nu NU, dek nu Persis, dek nu Muhammadiyah, silahkan itu mah hanya sebatas wadah. Well. Asli. Tegudu pahiri-hiri tampian pagirang-girang pancuran teu bae. Tegudu riweuh. Penyetak mamah yang jika orang Arab mual bisa di Arab mengadan langsung komat aja jelemah jam 5 bes ngolah di masjid cobaan di masjid yang mengadan langsung komat mengadan etak komat etak imam etak umum etak bidan etak ngadoa etak balik si etak ngukulun lagi si etak ini ampun ngucem masjid gedean lah ibu silan oh akhirnya teh isuk kelas aja maneh na oh Indonesia matak lahir di Indonesia mah orang NU nah diit nah dutul ulama pinter cerdas dieun metode naon ngaranna pupujian eta di masjid gini aki-aki eling umat muslimin muslimat hayu urang berjamaah sholat subuh ayo red setengah genep maghrib di masjid urang ada abdi mah nerangkeun abah we da ibadah ora aya nu teu euy geus rada arembung ka masjid teh sigana teh kandungan ge takbiran da abah kabeh teh ngaran abah ba takbiran dikit teh Allah hu akbar Allah hu akbar Allah hu akbar la ilaha napas ponok pan jadi angka panjamung eta ha ilallah mah jadi eta
Nah kemana-mana budak ngora cing atau baru budak ngora kali-kali mah ada kolot mah bakal eueuh tak urang generasi. Jadi dia tahu takdiran gitu akhirnya dia mah meureun akur lah. Sarwa wae. Ageuh ka cenah bapa mah hayang jiga orang Arab moal bisa. Di Arab tarawih teh ka jam 3 subuh jelema daen nu dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, An-Naba 30 juz sapeuting tamat jelema darae. Cobaan di masjid ieu. Tarawih di jam 3 subuh. Sapoe wae Pak jeung nu nyeri cangkeng. Anu karek iya kana kudu juga. Amin. Nyindiran imam. Nah, tak eta ge maksakeun maneh bareng tarawih jam 3 subuh. Nah, ada isukna teh areueuh dina ka masjid teh imamé sorangan. Pas ditanya teh, "Mang, atuh ka masjid deui?" Rada kelo anjeun imamna, imam dicarekan. Cing dari mar ka mana tarawih? Subi, cenah anjeun tarawihan buat asa ngabudu macu. Patah di urang mah nyuji imam kudu bijak. Lolo jeger. Cek jeger teh lingku aing cenah imaman. Baru mau ketato, tekul saya tuh jadi imam. Jamaah nanti buat nakar tuh. Mau dibaca al-ihlas suhaben. Hanya kita ke rokaat kaopat hayang anas kan malik gelak katu kan lepuh hodoi. Ayo sekul hodoi, kumacek jamaah. Lajeng wajar kecil. Nah ada beres sholatnya pada mujita. Mane imam hade kapake. Artinya di Indonesia mah. Jujur, kudu diolok ibadah kutereh. Ya bener Pak. Matakna da teh budaya ta jadi Indonesia nyiptakeun budaya teh ngolong minimal jelema jadi betah. Oh di masjid eling-eling umat ngolong. Mata kuring Allah lah ya kuring ceramah ya rada ngabodor seuting. Ieu teh ngolong. Minimal atuh aya seurina sabab lamun ceramah geus penting ge dilempengkeun euy. Da kesana teh kumaha ceramah? Ya kitu we ceramah. Nyaho urang teh. Well. Dina nada geblus. Cek bapak teh punten abdi mah anti nada tawadul. Nada adan jika adan, nada tahlil jika tahlil. Wow. Wanna wagafirana warhamna kabeh sa Indonesia gitu teu bisa dirobah nada tahlil nada adan Allahu akbar ya coba atuh ari anti nada atuh make nada adan teu make nada kuat lucu Allahu akbar ayalah sholah boro-boro adan dikitu-kitu cacak-cacak di alus-alus eueuh nu ka masjid komo adan dikitu-kitu diomongan. Eta cenah urang Garut pareseun nu dangdut pek bae eta. Eta mah sebatas hiburan lain syukuran. Dangdut hadirkeun seandainya aku dapat bertemu Tuhan akan kutanyakan tentang dirimu. Nyaho urang ge karesepna. Meunang pek ngantong pahili jeung ada. Kalau mendang duk dia lebih karena adan dia omongin manunya ayah adan hayalah sholat hayalah sholat burungui RT oh iya ngadon sarwana pahili ibu pahala ger pangantenan sobri sawer panganten pan sawer pangantenan gitu nada nage Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran. Alus we ngantong pahili jeung nada patiha. Bapak ngimongan bener puluh di tukang. Aduh kata si eta omongan nada patiha jeung geus sabar tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Da eueuh nu maca balad dolin atuh, Pak.
walau dolit. Nah ini tukang kalah jujur kelan jadi mah. Besok datang dari imam saya tak digemok masjid atas sudah cerai ingkar siapa. Nada pahili mata hirup cek orang Sunda tempah hiri hiri tampian pagirang girang pancuran cicing dina potensina masih tuh guru rumah tukang son. Tukang son mau capek-capek nanti kegiatan dia mamul etak menurun etak menurun mixer ngecerit cautik mustami komplain oh kau jergan son tak mau dihiras. Tukang son capek ustad mati capek datang ke dia samut langsung naik ke luhur dekul nyari tapi nah bayaran gede ustad katimbang tukang son. Ya bener ya asli. Cenah cukup tukang son tak amek anjir ke ustad imanin manguna biar sajam dua jam bayaran gede maneh nak urmati isuk-isuk gitu kan itu pas son. Tah lamun amek kakuring kurang tuker atau tugas tukang son pek ceramah abdi menerken mixer dua nana bakal hancur soalnya situ ngebeleduk abdi ceramah butut mustami komplain. Matak jelem memet kudu lalajo karena takdir batur bisi lain takdir urang moal kuat. Tak apa-apa yang nurutan kuring baju kieu celana kieu tong di kopea. Entong bisi teu kuat. Rata-rata pan kena merek ustad gimana jalma teh biasa-biasa kan. Moal mungkin ke di mustami narangtung kana di hudeng mah kana di gamis. Wilujeng sumping almukarom ka urang mah pananyakeun ge di warung da bareng teu bagus cinta ibu aya pangaosan. Eh, cenah ustad di Cimaung mati Bandung bakal telat bari ka urang teh teh. Kuat anjir cinta kota hayang manyok kieu. Bakal telat. Nah, cinta ibu udah jauh, senang siap di Bandung. Mau telat metak memar, kayak seolah. Matak kalian tetap datang, pas hari lelah. Kalau mau datang ke daerah lain, kan. Malah mapan kering, kadang-kadang, kan ya. Ini, itu ke masjid waktu isya itu. Di posisi ayah pengawasan, gelus ke masjid. Kalau mau adan, dah pulang di adan di masjid etak. Terus adan langsung komat, berang lah bapak-bapak. Cana sekantanan imaman, asid tepunten imaman alus naku mukim. Abdi matamu cenah mangga bae ku bapa debul menangi mamang abdi jadi makmum beres salat di ngawangkong di mana cenah Asep di Bandung jeung bapa bade naon cenah ka dieu eta cenah ka dieu biasa bade ka wargi aya pangaosan cenah Asep di dieu teh bade hadir hayu bareng mecer bareng wae tuh hayu bareng bareng yeuh ka kieu Asep cenah bapa teh hilap teu gaduh rokok aya cenah di asup rokok aya cenah teh mah bikeun rokok urang diarudud ku sararea. Ayah hiji waktu cek muhajat teh di hari kosan Pak Ustadz cenah ka bumi heula palebah kuring deuk asup ka imah didudut cicing cenah di dieu jeung abah deuk ka mana pan ditaekeun ka luhur panggung geuning ku protokol mangga cenah ka almukarrom sabada cenah dikeun tausiah deuk naik atau didudut deui deuk ka mana ustadna ge can datang cicing di dieu nah da palebah urang ceramah 17 sih eta leungit mawa 2 bungkus bener ngagantian. Itulah fenomena itu. Geus. Silim, senir, siloka, sasmita, sastra, seni. Tamana urang tong anti seni. Kolot bae dina seni dakwah, dakwah. Mana bukti geuning aya Pancasila. Silat teh artina ngajaga diri, salat ngajaga hate, lamun jaga diri jeung jaga hate kaituna bakal slot. Slot teh dikunci, lamun geus bisa dikunci bakal slat, slat teh lega, lamun geus lega bakal salut, salut teh dihormat, lamun geus salut bakal silet, silet teh seukeut, saciduh metu saucap nyata pan elmu kolot teh. Kolot urang baheula pernah mabagahan, euy, engke mah alpukat teh bakal hurung bohlam gelo teh, Pak. Heh, kolot baheula ngomong lebih ka kitu tah. Engke mah cenah urang hayang lalajo negara batur teh kudu ini tan tinggal nago gue tipi. Engke mah cenah euy bakal aya aya jelema ngabangkong sorangan. Bapak ibu ning aya. Halo. Pinter kunaon kolot boga ilmu nu kitu sebab kolot mah ilmu na mati jiwa na teu motah jeung ilmu na ge mati. Mati motah matuh ilmu na matuh ilmu na mati da jiwana teu motah teu ditukeur-tukeur jeung duit beda jeung nu ayeuna ilmu teh sok ditukeurkeun wae jeung duit baik ceramah lamun dibere duit cobaan tong dibere duit datang moal nya geus kotor deui hate teh nilai seni Pak. Dina Pancasila tuh ayo padungdung jeung golempang ayo padungdung ieu baca rusuh ayo golempang ieu baca nu kalem mata padungdung mah pan tepak nage tepak tilu pak tuh pak tung pak tung aduh jeung menang ongkoh aku ongkoh baru teribuh bibir
kena. Pan kenang tetepak nanti dua. Padungdung jeung Kolempang. Ayo kalau Padungdung mah igel pecah rusuh, ayo Kolempang mah igel pecah kalem. Eta teh ilmu keur bapak. Bapak sing rusuh pamajikan kudu kalem. Mata kalem mah bahasa tarompet teret. Nu mata pituluheun teh geuning. Tet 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 tet. Cicing tuh ngajak seri, hese narompet mah tuh. Aing mah batal narompet dah. Lah hese tuh narompet bari seri. Padungdung, bapak, Golempang, awewe, naon Padungdung, igel pecah rusuh, Golempang, igel pecah kalem. Jadi lalaki rusuh usaha pamajikan kalem balanya. Tak eta ilmu nanti tina Pancasila. Nu paling parah mah lalaki rusuh usaha pamajikan rusuh balanya. Eh, pisang saraeun. Karek leos ka kota mah tenang 5 juta sabulan. Nah, ada juga nganyuk sia teh Bang Emo MBK. Aduh, balik salah kita renang kana sirah. Aduh ampun. Tamata kolot baheula dakwahna make budaya. Akurkeun kahirupan urang jeung Al-Qur'an. Moal akur aku. Diri kuring ge diakurkeun hirup jeung Nabi Muhammad teh akur. Nabi mah tiap aya nu nyarita ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disair dibikeun. Kuring mah di Cimaung ngadamel sasaungan. Anak teh balong, aya nurutan jiga urang Tasik kitu geus ngeresepnya urang Tasik balong diburuan. Nurutan brek ka sakintal lauk teh. Pan aya nu ngajang teh kades, camat kitu lah, bupati nu ngajang. Nah, da pa aya nu mung dianyangan. Nah, hayang teh museup si eta. Beak anjir lauk urang. Kongono beureum ka Allah kuat lek hatena ge. Aduh, cing teu beunang deui, beunang deui eta di tolongan ge ku abdi. Heupan Ustaz Nabi mah geuning setiap nu diomongkeun dimikeun, heuh Nabi da urang mah lain. Nabi 25 tahun nikah jeung Siti Khadijah, 40 tahun narima Nabi, narima naha wahyu. Ayeuna kuring. Umur 40 tahun, bereran ageuna 10, adek narima teh sudi najis. Ageuna 10, yeay. Dikegeupan ngadon batuk geus pikir, ah. Cara rame. Bagening Nabi mana rima 25 jeung 40. Ya Nabi, nana gerhana lain Nabi anger kalingku dan ku nafsu. Mung geuna nini. Eh, Tah lamun ini mah keur mang tarada meujeuk. Oh, mantap. Nabi mah kalimpudan ku wahyu, urang mah kalimpudan ku nafsu. Beda nasestri. Nabi mah diatur wahyu, urang mah diatur nafsu. Mana bukti? Nabi Muhammad bumi na lima kagenep sagajlengeun. Nyeun masjid ku nyalira, nulungan yatim ku nyalira, nulungan miskin ku nyalira, kurban sataun 60 onta eta teh Nabi. Sedangkeun imahna butut, ai masjid agreng. Pan urang mah lamun boga duit 500 juta, imah butut, masjid butut, teu pilih nyeun mana abah? Ah, nu balik. Lamun urang boga duit 500 juta, teu milih nyeun imah, teu pilih nyeun masjid. Alus. Tanya teh kuring, eta kitu bengok maneh Ustaz. Abdi lamun boga duit 500 juta, teu milih imah, teu masjid. Ya sarua we imah. Naha hukum dunia mengatakan poe ayeuna sabejat-bejatna jelema beunghar tetep bakal aya nu muji, saalus-alusna jelema sangsara tetep bakal dihina. Sok bisa percaya ba. Sabejat-bejatna jelema beunghar kalakuan tetep bakal loba pengikutna. Saalus-alusna jelema miskin tetep bakal ditempuh ku juru panon. Kong batur urang-urang ge. Lamun dulur beunghar bari ge abdi. Coba dulur sangsara pangih di jalan ge tiap kunyem atuh. Lamun kana beunghar budak nomon tomor Raden. Coba kana sangsara cucu nyisia. Nepi ka kitu-kitu unang beda-beda derajat manusia. Tong sok kitu. Lah hareupeun Allah mah bisa jadi nu miskin gede amalna, nu beunghar leutik amalna. Teh hikmah. Geus. Tamata hadirin kaum muslimin, cecepkeun kana hate bapa, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Pan eta teh Quran, urang nyoko jeung nyuku kahirupan urang jeung Quran sagedeung deui 11 poe deui ning hareupan bulan Ramadan. Ayu Ramadan teh artina teh panas, artina pembakaran. Jadi naon nu dibakar? Nafsu urang. Mata bulan Ramadan mah jelema jarang ngomongkeun batur, jarang nyarekan batur, dibakar ku laparna.
Nah, lamun tanggal hiji Sawal deur deui teh. Ye deuh. Di hiji nepi ka 30 Ramadan, masjid bakal pinuh, tarawih bakal loba, jelema padaek-daek. Tanggal hiji ngiles deui. Padahal Ramadan teh dijadikeun alat sabulan campleng nahan lapar jeung dahaga, maka 11 bulan nu bakal datang kudu peduli kanu lapar, kudu peduli kanu dahaga. Makna puasa teh panahan lapar jeung dahaga. Lamun bener urang bisa nahan lapar jeung dahaga, maka 11 bulan nu bakal datang kudu aya peduli kanu lapar kanu dahaga. Moal aya nu musafir, moal aya budak yatim nu di jalan, moal aya nu bara maet, lamun umat Islam geus boga prinsip urang lapar urang dahaga beres puasa peduli kanu lapar kanu dahaga. Hese deui wae. Maka ketika Nabi Muhammad datang Idul Fitri, ngayakeun salat Idul Fitri, di tukang aya budak gondrong buukna, bajuna butut, sendalna rawek, bau awakna. Ceuk jamaah kaditu tong deket jeung umat Nabi Muhammad. Nabi riren pidatona, nyampeurkeun eta budak tuluy ditanya tilu rupa. Ceuk Nabi pertanyaanana, puasa teu anjeun? Jawaban eta budak teu polontongnya. Puasa teu? Teu. Nah, hama kejeng tepuasa Muhammad, anjen dai puasa ayah kerbuka jeng ayah kersaur sedangkan kuring tepuasa Allah kerbuka, Allah kersaur. Nah, kadang bisa jadi ayah nu tepuasa Allah kerbuka, Allah kersaur. Anjen teh tepuasa teh Allah kerbuka, Allah kersaur. Sholat teh, ente nama kejeng teh sholat Muhammad, anjen dai sholat Allah nu ngadidikna sedangkan kuring teh sholat, saha nu ngadidik kuring. Nah kemana bapak anjeun? Maot. Di mana maot nak? Di waktu perang Badar, ngahuleng Nabi nyurulung cai padon nangkep ka eta budak. Ya Allah, geuning ieu teh bapa nama pejuang Islam tapi budakna yatim teu kabelaan ku Nabi. Minta hampura Nabi ka budak yatim. Boga indung aya seberapa tahun? 60 tahun anterkeun Nabi Muhammad ka indung anjeun, lamun bisa deung dikawin, ngan lamun teu bisa kuring rek ngajamin kahirupan anjeun. Jadi Nabi jadi solusi keur anak yatim. Tehna kuring datang ka dieu. Cik kuring ge beres sok cek mate. Aduh, asepnya an teh Nabi teh. Nabi kitu-kitu nak Nabi ibu. Heuh, mah ge 60 tahun ayeuna teh. Buka budak 55. Bari yatim asep bapana eueuh. Nyungkeun we rido galihna cek ustad ka mah Allah teh sudi. Hoream. Nabi mah nepi ka wani deuk nikah jeung usia 60 tahun walaupun teu tulus da kaburu maot Pak ngan anak yatim mah jadi Nabi bapa angkatna. Tah matak lamun bisa mah di dieu aya kade sok jadi bapa angkat yatim. Di dieu aya ustad sok jadi anak yatim bapa angkat yatim atuh kuring ge deuk mantuan deuk melaan jadi bapa anak yatim maka yatim bakal kapalire moal mungkin terjadi cicing di jalan moal. Well. Heeh coba. Kunaon atuh terjadi kitu? Tah ayeuna terjadi nebang emok dan nu salah malin rakyat atuh lain. Ustaz nu salah. Tetek abdi terasa sangkleng nyerangkeun kitu. Bang emok, rinten, riba, neraka. Sa RT juga rieung ka urang kabeh beak sawah anjeun. Pan rakyat teh pernah datang ka ustaz mamandian ka 200 300 teu gaduh. Leos ka kades, cek kades teu gaduh. Leos cek RT teu gaduh. Leos ka RW, cek RW teu gaduh. Berarti paradit kabeh. Nu bageur iwal ti budak duaan mawa motor Beat gini. Apa? Enggak garelis teh, Pak, bener, Pak. Jeung garelis ngarora deh gini Pak nya. Jeung ngariung geuning limaan bari aremok teh. Tuluy narangtung bikin perjanjian, aku bersumpah dan berjanji. Yen perjanjian lamun tina limaan hiji teu kabayar tamu renteng kuno opatan. Nah ustaz lebih ke apa kitu penanginya jeung bapak eta mah. Malah nya teh can kabayar abdi leos ka Garut teh atuh dan itu teh keur neang nu nagih atuh. Teu bisa kuring nyalahkeun rakyat. Hakikatna mah kuring anu salah. Coba lamun kuring bageur, kades bageur, RT bageur, rakyat bageur, moal mungkin aya terjadi nebang eta. Kedua, lu di jalan geuning wayah ieu bari jilna teh rokus parono kaluhur yukeun sih. Buuk di beureuman. Lamun datang bapak jeung kuring teh geuning langsung nolol, "Om, check in om." Nu kitu geuning piraku bapak teh apa? Geulis deui banyak. Asa curiga abdi ka si bapak. Wah deh.
bener Pak. Oh, cek ini omwa, cinta abdi mah ustad. Ah, selfie atau cinta ustad? Mung, cinta mung. Udah selfie jeng mana ya? Aduh, etak roh, cinta bimbing kemana karap. Baik, cina berang bunian, aku balik go, gitu. Siapa tau mah cina dipoto anak karusur? Ah, cinta entah. Kuring mah cinta lain dek nanawan, ya ayah duit 150. Ngarek dibikin. Atau cina om, mau mahi ke hotel-hotel acar. Lah, makanya di hutal hotel. Terbuka duit. Berani kebun buncis disitu. Ayah kebun buncis sekolah-sekolah. Ayah saung 2 meter pas lagi. Gek abdi madidinya. Ngalup ngulon. Cinta tah duit sekelan hela. Ngampang jawabkan pertanyaan. Kunaon bet gawe di nukil. Sakit tuh piragi pertanyaan. Nyurulung cai panona. Hampir sujud ejeng nyu. Tengah jawab. Mun ibu ditanya ku salaki. Tengah jawab. Kadon ceri. Berarti ibu boga beban anu gede. Tentu bisa diomongkan. Benar? Ya ge ceri. Nah cinta ku naon lagi jeng ceri. Nah bulong emang berarti. Kope cena artos mah. Asal ulah diberi pertanyaan eta asa dihina. Sama jalan ya robah pertanyaan anak. Cinta gaduh inung bapak. Te ayah berarti ya te budak te yatim. Piatu cinta boga salaki. Kabur jadi abdi te janda bodong. Kabur kabur. Cinta kadeken atau minta foto salaki. Abdi ada ke Garut di teangan. Tah padi tidak ayah foto salaki. Nah itu teangan ku ingin dia. Si ayah. Nah jika eta deh. Jadi neng teh janda bodong ditinggalkan ku salaki dicerai ente dituluykan ente ay kawin bingung kabogo mah ayah nurek ngawin ngan bingung dah lebih mau ngawin ke manya abdi kudu kumpul kebo terus bingungan dari wahit apa boga budak dua randa anak dua waduh ngahulang eta abdi cinta ayah di ditu kades ayah cinta apa lu neng yang dipiatu kuningan osok cinta kades barang berek kan neng hampurannya bisa di ke Pak Kades pula kasih ke dah lain cekurang cek si Eta jawab menu kane ku abdi iya mun ker kampanye jika no deknya aka yatim nya aka miskin terus jadi mau waduh hampura lain cekurang cek si Eta urang kita cinta ayah ustad nusok ceramah ayah cinta osok barang berek kane yang peneng yatim piatu jawaban anak bukin nyeri pak yeah, ustad ukur ngadalalin wongkul barang bareng macam kaya tim piatu wadul hampura ustad lagi cekurang acek si eta urang lu dipikir-pikir asa ka urang cinta lemun urang apa lu cinta mau te era cinta ayah jamaah pangawasan sok abring-abringan malam jumaah yasinan malam minggu berjanjian seor cantun abdi cinta osok barang bareng kane yang pasti dikit tim piatu yeah, ukur paramer baju jem kongkorong pengajianan lagi hampura ibu lain cekurang cek si eta urang ternyata paingan si eta gawe dinu kitu lantaran urang ustadna pamarentah cicing di pemardana ibu-ibu teu malire jeung merhatikeunna dianggap carang karuntah sehingga dirina ngarasa hina bener ya. Nah itu cinta eren we, neng gawe di nukit ya. Mama cenar bagi orang nengga, cinta apal naon dalil na, wala tak krobu jina, ngaku boga tak kuri. Dina usum kim agerinya, bonon kim bisa ngadali. Buat cintre pak, wala tak krobu jina, cinta tak neng apal dalil na. Apa, udah siang mah abdi tengawas ngan wongi we, abdi tekil, dipikir-pikir buat jamaah urang. Cinta ada keren, mangga dah beri ngerasa hina. Lamun tukang martabak pugu nu dijual na martabak, lamun tukang bolu pugu nu jual na bolu. Ari abdi ngajual naon? Cinta bener, keren lah tu cinta keren. Mangga cenah abdi diren, naon cenah persyaratan anak? Nikah abdi ku aa Korea manjir. Ngawin saya tak abdi kadet teh beli badai pak, yuk abdi diantar. Ternyata solusinya mah eueuh pak. Kunaon bet gitu lantaran nu tadi puasa urang bisa nahan lapar jeung dahaga tapi urang teu peduli kanu lapar jeung kanu dahaga well cintanya asli ya pembakaran kan Ramadan teh artina bulan pembakaran artina nafsu ulah aya malahan setan ge cerah gini setan dibegudag jeung di penjara tapi geningnya bulan puasa teh anget ya, nyoloban ieu teh urang cecak-cecak di penjara berarti setan lain di penjara ku Allah tapi setan di penjara aku jelema nu keur puasa nu puasa mah teu ngomongkeun batur astagfirullah puasa nah datang ahli jeung drag dan deui ya batu dari rencana ngan tujuan daripada puasa la'alakum
Tatakun tanu hese malain kuasana tapi takwana. Teu saeutik jelema salat leungit takwana, teu saeutik jelema ibadah leungit takwana. Kunaon? Naon nu perkara ngarusak takwa? Lamun leungit takwa maka rusak amalna. Lamun rusak amal ditolak ibadahna tah. Tilu rupa anu ngarusak amal. Berat ya. Tilu rupa anu ngarusak amal, tilu rupa anu ngarusak takwa. Allah nolak sholatna, Allah nolak zakatna, Allah nolak saumna, Allah nolak segala rupa bentuk peribadahanana sepanjang anak goreng patut ka inung bapana. Iji. Allah nolak ibadahna, Allah nolak segala rupana sepanjang pamajikan goreng patut ka salakina. Dua. Jadi ibu bisa kasih indiran lebih dari balik cipere. Nukati lu. Allah nolak puasana, Allah nolak sholatna, Allah nolak zakatna sapanjang dulur goreng jeng dulurna. Catet-catet nu ngaruksak pahala teh tilu, hiji anak goreng patut ka inungna, dua pemajikan goreng patut ka salakina, tilu dulur goreng jeng dulurna. Naha cek Allah kami moal ngahampura eta jelema sameme eta jelema dihampura ku papada jelema. Hiji urang hiji heula anak goreng patut ka indung bapa. Bayangkeun lalakon indung anung 8 bulan lilana sebulan ngaherang 2 bulan gumidang 3 bulan gumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan malik 7 bulan maju kolot 8 bulan ngora deui 8 bulan sangkot seak sanggudu berag bari nu ngaran nganung teripu nangkuban suksin bitu nyengigir suksin bahe nangkarak sidikan eungap. Oh, bener ibu cincin bapak mah tunggut-tunggutan dan dulu nanti pernah ngajuru aku jumpa bapak bener waduh bapak mah bener ibu mengalaman ribu nanu ngaran nganung nakuban soksin bitu nyengigir soksin bahe nangkara sidikan engap leres bosot budak ke alam dunia guyang getih ngansa nyeri-nyeri na ibu ngalahirkan ayah nului nyeri batan ngalahirkan kening ibu nyeri na ngalahirkan buka budak lima ongkoh nyeri tapi buka lima bapak nu jujur mah pacen teh nyeri di sepitan nyeri hayang dua kali sudi eueuh dua kali tapi ibu nyeri na ngalahirkeun geuning boga budak dua geuning boga budak tilu geuning boga budak opat nyeri na ngalahirkeun teh sabaraha aya nu leuwih nyeri nalika anak kohoak jeung sesentak kana jadi kolotna didinya kolot nyeri paingan atuh salat ditolak zakat ditolak saum ditolak ternyata anak goreng patut ka indung bapana dosa nu pang badag-badagna. Mata kuring mah minta doa tarat disasa tilu jeung ti bapak tadi gerek ka mana cenah mana cikane balik subuh ini init deui pangaosan ka mana ka Cianjur tuluy ka Panglengan tuluy ka Garut jeung pun biang heuh cenah kumaha didoakeun sing hasil insyaallah pacau raja-raja wae mah. Atuh lamun eueuh teh mah abdi mah lain doa inung teu diijabah kan panitia we mah kurang sadar. Minta doa teh ka inung. Ibu baheula init-initan sok ka anak sok nawaran, mamah eh nyai, mah deuk init-initan wayah na mane mangaji jeung Pak Ustad nya ulah nepi ka bolos beberiheun mah bodok kan itu bahasa bolot nya. Ngan mah janji maneh yang dikirim naon? Cek budak teh goyobot, comro jeung misro. Nah ada ibunya bak meuli goyobot comor miso bikin ke anak ibu lapar teh mah ninyong cai ka hayang anak dibiakeun ku anak ibu rido nyai eunah raos mama bade ngasaan moal mah mah geus seubeuh eta kolot nepi ka rido lapar melaan nu ngaran anak eta geuring ge di hampura bapak-bapak hampura moal tuang inget ka kolot asli kata balik ti dia teh bakal ditanya jang geus dahar cing teh mah atos jeung naon jang kitu we cing dari Garut mah maneh geuna seueur deungeuna da dina acara pangaosan jeung doging sarua rupa meni tega maneh kuat teu mawa tanya rit teh hate teh mataknya ieu mah panitia wayahna we cing dari emak hoyong dikintu naon ku abdi entong cenah entong geus beuting maneh teh balik teh bakal subuh indomaret tutup alfamart tutup ngalamun geukeuh maneh hayang ngirim ka kolot heuh sadibereuna ku panitia we cing teh mah rek caur raja komo cenah caur raja mah puleun tawayana pa ieu tah kana karesekeun. Kita bangsul ke subuh naken sebelah di panggung sana mana tilu ngadus kan dua depan karek dua itu terjadi di macam kaciri itu kalau mun ke ayam menjadi dari cirian tapi mah Cianjur Pangalengan Garut dan kalau mun awet ya kuenoma sok atau hian
cenah mana teh tilu nya cing. Nah cenengan dua kade cenah teh suka bohongan kolot gitu. Cing teh ngabohong naon ieu mah bebejar pangajian ngadon kulin hayang dilaknat cenah cing teh mah demi Allah pangaosan tilu pangu eh cenah bukti nangan dua. Aya abdi pan pinter mahampura di Garut mah diologa itu merek teh kitu we abdi mah Pak. Ampun ya Allah. Tuh. Apan aljannatu tahta alal aqdam? Surga teh di bawah telapak kaki. Deuk neangan surga nu mana sok lamun inung rito. Boro-boro surga akhirat, surga dunia dibikeun ku Allah. Mata kieu jang. Di dieu loba budak ABG keneng. Gugu lamun kolot ngomong. Cekolot nyai, mana emang boga salah kita kudu ka ustad. Tah mumpung aya. Ibu kalau kan neangan polisi, neangan TNI, ustad bro. Gugu ti ayeuna. Ahli. Nah, al jannatu tahta al aqdam. Kadituna ridallahu bi ridho walidain wa sutullahi bi sutil walidain. Ridho Allah gumantung ridho inung bapa, murka Allah gumantung murkana inung bapa. Salat urang mah jujur, Pak, kadang-kadang belang betong. Salat urang mah tara tepat waktu, tahajud ge mumul, duha ge henteu, maca Quran ge jarang, tapi surga hayang, gerak menta. Sebenarnya surga mah aya diitung jeung bapa urang. Bener. Tapi salat kumal poe, tahajud kumal penting, duha mineng, maca Quran haben, tapi kolot nyuruluk cai panona, nyeri hate sakeclak, cai mata inung murah kena pipi, nyeri hate ku kalakuan anakna, maka sakeclak mejeuh keur nolak sakabeh amal ibadah nu ngaran anakna. Well. Ayeuna ibu baju aralus kieu bawa kolot pas potong kitu ka bedah. Ayeuna ibu barang tua ngararenah bawa kolot mah anyuk ngahutang. Ayeuna ibu ngareunah dina gedong anu sigrong bawa kolot mah nyarak celakan kentengna eueuh nu menerkeun matak sing sadar sagedeung di Ramadan tepungan inung bapa selagi eukeur araraya. Tanya ka hayangna naon karesepna? Jamin ku anakna maka anak bakal dijamin ku pangeran. Sigana bubar tidak teh nerepungan kolot atau koyun tamelar teh. Bala geuning ibu sok dititah mencetan sok ngagubuk. Kak ibu kelentik kening gar genep tahun nyai pemecatan ken sirah kosong ngaku bu kak kolah. Terpercaya tidak kicau kiamat. Nyai pemecatan ken sirah kuma jawaban ibu hari tak kak kolah. Koream nyai pangurut ken suku kuma jawaban ibu kak kolah. Koream tayana ibu ke sekolot buka budak kita budak kurang nyai pemecatan ken sirah kuma jawaban budak ibu ayana kak kolah. Ah lepo. Ieu teh pan janji Allah. Jelema nu goreng patut ka kolotna boro-boro di akhirat di dunia ku kami di kontanan, maka bisi heureut ekonomi tani ukur daki dagang tinggal hutang, kadang-kadang hirup teuneut pae teu hos ka handap teu akaran ka luhur teh sirungan, tong neangan ngajungjug nu jauh, tong neang nu anggang, korehkeun hate nu deukeut, buah-buah inung teu mikar ido kana kahirupan urang. Mata kolot anu paling ngalakon hiji. Dua. Tolak sholatna, ditolak zakatna, ditolak ibadahna, ditolak puasana. Sepanjang pamajikan goreng patut kasalakina, anjir. Cicing ibu tong panas jeliteui. Padahal ibu teh bubar teh teu wayahna, ieu bener mah. Kudu alus kasalakina. Salakina teh hotat usaha ka itu ka dieu, nang jagung nang kolong itu mundur macul sasangaleun salakina. Cebrak sukuna romehun ongko tetemelaan ibu. Mata peduk macul, balik macul, sambut ke ibu, aa bade ka mana enyi, macul. Siapkeun paculna, siapkeun mistingna, lalapkeun sanguna, siapkeun akuana. Atuh sapatu parti kebon, saya geukeun dina golodogna, kaos kaki gigireunana. Mah, bapa rek macul teh, iya bapa paculna, eta sapatuna iya kaos kakina, copot lakeun lalapkeun ka sirahna, lap. Palenyeng salaki macul, heheotan macul lagi senang, sanajan tukang macul, nah didorong ku pamajikan anu arus. Ayo kurang mapan. Pak, bapak rek macu, da acan nyangung bapak, budak deg pan halis hiji ka luhur. Mana cai acan nahar bapak, dua nana halis teh. Mana pacul naon bapak dari nyem ku RT, kagus ngada teh teh pak. Mana sepatu nu hiji digiwing anjing. Hiji di baledog-baledog budak, mana kaos kaki rajet ku ucing, bapak macul bari hate mawat ka teungeuna, tekul macul lain heotan ku kulunuk.
lapar jam 8 nyokot tomat batur keruas-keruas cik nu buka tomat mang tong didahar cikene menang obat jawabanana simbel bae jang modar ge di sawah di imah ge urang miara gitu. Mata tugas ibu teh nganter ka hayang salah balik salaki ti dina macul samut ku ibu nu lawang pantok rengkuh ieu teh bapana geuning sumping geuk dina diuk dina bang baru suntangan kasal kita neh ceklan sampai anak pencetan gula besi carang gelen laan sapatuna prosot gen kawas kakina ulah pernah nyebutkan ah bau terasi ulah ikan duit tebel kita lewat sebuka dapur widi lah bapana abdi bereka dapur widi nyokot cai anu herang tea tanpa gula bikin kasalaki bapana hampura cai tetap ya gula punten punten bisa diilum kusalaki cai sarajan herang karasa kareut ternyata nu amis lain gula na nu amis budi pamajikan kasalaki na well beres gitu suntangan bapana pilih badai iba anterkeun ku ibu kajaman tak ieu anukna ieu sabuna ieu odolna mah ngajongjon iba heula ibu ngecicing di luar jamban di luar WC nago ge juga satpam nungguan salah ge keluar geus keluar bapa ieu sarungna ieu kamejana ieu kopiahna beli bapa teh acan teban kebutkeun sejadana mangga bapana teban beres salat ibu ngulingkeun ka hareup nyuhu hareupkeun salah ge bapana hapunten abdi capek lu seri putunuh geuning bapa nyalaan di sim abdi hapunten hapunten tatina carawang ieu teh jero teuing da teu pokin kicipna teh eueuh di ditu ka beureuh eueuh kitu tuh tara salah ge datang teh nago di deburuan menang duit teh tarung eta mah heueuh cek salah kita boro-boro makin mantap gitu tapi ibu deki gitu ante keur salah kieu nu kumaha heula deui oh deuk ibu geus kituan ngan salah kieu nu kumaha salah kieu nu surti nu ngarti kana ka hayang pamajikan hayang geulis pek dandanan hayang nurut pek contohan hayang jongjon rasikoan mun nitah nyangu mah geura nyangu tabeasna mah geura masak tapasakeunana mah geura ibak ye sabuna mah diparfum taparfumna deuk ibu barang penta lamun ka besa dia moa ari mah isare hayang geus seungit ai di madian ku sabun ganu oh bodi gegeban teh asa jadi doma garut salah saha eta salah salah salat ditolak saum ditolak salat ditolak saum ditolak sapanjang pamajikan goreng patu je salah tanukan dilu salat ditolak jakat ditolak saum ditolak sapanjang dulur goreng jeng dulur na mata segedeng dari Ramadan datang utamakeun ka indung utamakeun ka salaki kakara jeung dulur hartos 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 kakara la'allakum tatakun ta eta jalma takwa mah nu meuleukeun kahadean ka indungna matak budaya kolot baheula mah sok ngirim rantang geuning anak teh ka kolot nyanya boga budak lima nu hiji mah ye ka mah mere 100.000 ti limaan pan 500.000 kolot kolot teh geus kolot kirim kuno limaan 100.000-an 500.000 cek kolot teh bapana gagal urangan ukur boga budak lima coba mun 10 naon ai maneh heuh 100.000 ti saurang mun 10 geus 1 juta kumaha cek abah urang nyieun deui we geus kareuna eta tos catat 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 Ramadan sagedeng deui datang sok gerajieun ka alusan ka indung bapa ka salaki ka tata kakara disebut la'allakum santai ba urang bae da ieu teh duduluran ngaranna ge nya lamun bapa saluhureun abdi berarti abdi adi bapa lamun ibu nu sahanapeun berarti ibu adi ibu adi ibu adi adi puri kalamun ieu aya nu kolot geuning eta anggap abdi teh minantu daek ibu ngaku minantu ka urang lamun diri ayah bapak-bapak kan diri ayah pemuda tah hei pemuda anggap itu lancur lamun diri ayah budak yatim anggap itu bapak nah. Gening dulur karanjang dulur gering kudu silih tulung susah kudu silih talah bingung oke kudu silih lomo jeng dulur mah tak ada segedeng deh itu ceramah kesan kede wangsul bahanan dan jeng dulur cek bapak teh budi asin orang mau ngaku dulur kemana kan wadah dolor sok bisa dikanjang kaji mau ngolih sesaha hayu hayu rame we resena ada kuring budak kora apa-apa ke sarua kekudori wah nungaran hirupnya udah musuh dari itu nakal
sop jeung dulur. Jadi kuring datang ka dia demi Allah lain deuk mere ilmu. Sabenerna kuring teh nyokot ilmu ti bapa. Mana ilmu na ti bapa? Jadi aya Pak Ustad, aya Pak Kiai, aya ajengan, aya ulama. Nu leuwih sagala-galana katan kuring, tapi nago we manco mo pinggir ceramah kuring, berarti ieu kajembaran hape anu kudu ku kuring diguruan. Bener Bu? Karena ti ibu-ibu tanya ki guru teh ti ibu-ibu teh guru. Capek rumse ripuh turun nago we di dieu tah ieu adi-adi atuh lalu berak leutik ieu teh guruaneun keur kuring mata lain bapa menta ilmu ka kuring tapi kuring menta ilmu ti bapa urang sileu doakeun sing sarehan sing jarak jag sing pararap milik sing dadeukeut rezeki sing anggang balai nu boga hutang sing engal lunas tarari pak boga meureunnya Bapak miwah ibu sadaya sakitunu kapihatur Bapak sabanon jarang sabakan mugi agung cukup lumur jebar siampurana paralun anu kasukun meninggal inu dipamri hampur anu keteda luhur sahur teka ukur sabdanu teka ungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning embriak lapana kasalamatan lawang nakabagjaan kembang senetik senebaran sari tutup lawang si gotaka akulu kulihada wa astagfirullahali walakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak Inten haturun pangeresa Karoka Pangsa, Karoka Ustaz Anugrahana, Bukia Pangten, Sine, Ia Ceramah,